Bismillahirrahmanirrahim. An-nakiratu wal ma'rifatu. Isim mukodima isim teh aya mu'rob mabni nakiro ma'rifat. Berarti aya sabarji? Opat. Hiji mu'rob, dua mabni, tilu nakiro opat ma'rifat. Nakiratun qabilu al. Ari isim nakiroh eta anu narima kana al, kana alif lam muasiro bari napakan isim nakiroh anu narima kana alif lam. Contohkan isim nakiroh teh seperti mana? Seperti lapan rojulun. Ilapan rojulun teh isim nakiroh, nakiroh umum. Pirang-pirang sa kan lalaki rek lalaki nu mana wae rojulun. Tuluy lapat arojulun. Nakiratun qabilal narima kana alif lam. Tegasna ieu lapat rojulun tiasa dikumahakeun. Dimarifatkeun, dimarifatkeunna kunaon? Ku alif lam. Dina rojulun isim nakirona lamun rek dimarifatkeun ku alif lam dalam arojulun isim nakiro anu narima kana naon alif lam maka tiasa dimaripatkeun jadi kumaha ar rojulu anu kitu ngaranna isim nakiro kulus min sa'in bijinsi la yutasu biwa idunduna akhoro eta isim nakiro. Nakirotun ari isim nakiro qabilu al. Isim nakiro contoh seperti sapertos ke-8. Rajulun qabilu al. Narima kana alif lam. Berarti lamun rek dimarifatkeun make naon? Alif lam. Jadi kumaha? Ar rajulu. Muasiro bari napakan. Awaki umau kiamat kodukiro atawa tumiba dina patempatan anu geus dicaritakeun. Contoh anu saritakeun teh kan minda kadu insu batan apa nalakamu haisun mimu min rumana. Lakadu teh isim naon? Isim sita. Isim sita termasuk isim na? Nakiro. Ari kobil nalapadu naon? Aso sohib. Hartos nalapadu teh naon? Sohib ari sohib teh naon? Sohib teh anu ngabogaan. Tah eta lapad sohib tegasna maana nalapad naon? Du. Ieu teh kan sohib teh anu ngabogaan. Bisa teu dimarifatkeun make alif lam. Tina sohib tiasa jadi aso hibu. Maka eta ge tiasa dijadikeun isim ma'rifat tina isim naon? Nakiro. Awaqi'un mauqi'a ma qad dukiro. Lapan du teh isim naon? Isim nakiro. Lapan du nana mah teu make naon? Teu bisa make alif lam. Lapan adun teu kosedu. Ngan muqabilna nyaeta lapan sahih. Mutiasa make naon? Alif lam narima make alif lam. Jadi aso hibu. Mangka eta oge lapan sohib nakiro di alif laman jadi ma rifa sabab narima kana alif lam. Atawa isim nakiro teh sok narima kana lapan rupa. Contoh rupa ro julid. Kan mana rupa ayat 2. Aya lita lil aya lita sir loba pisan atawa seutik pisan mang pirang-pirang laki anu karim misana anu mulia hese neangan laki anu mulia itunya atawa seutik laki anu mulia atawa loba laki anu mulia di mana ayana santri di pesantren misalnya. Wa ghairuhu ma'rifatun salianti isim nakiro isim naon isim ma'rifat ya ari nakiro ma umum ari ma'rifat ma khusus berarti salianti isim nakro isim ma'rifat kahum wa ghairu ma'rifatun kahum sapertoskeun lapad hum ai lapad hum teh nyata isim domir lapad hum huma
hunna, eta isim domir. Atanapi kahum, atanapi sepertoskeun lapan di. Ari di oge eta isim naon? Marifat, nyata isim isyarah biasa. Tuluy lapan Hindu, ai lapan Hindu eta isim naon? Isim alam. Tuluy wabni lapan ibni, eta isim anu didopatkeun. Tuluy lapan al gulami, lapan al gulami eta isim anu narima kana alif lam, anu make alif lam. Tuluy aladi, ari lapan aladi eta isim naon? Isim mau mausul. Bahkan nya cara ngamarifatkeun teh make ayat naon harap nida nya, make ayat harap nida tambahan nya. Seperti kana apa? Ya rajulu. Ngan dina marifatna domir kan eta ngitung-ngitung kana tafsilina. Misalna aya domir tuduh kana takalu aya muho to aya goib. Contoh domir takalu sapertosna lapan ana nahnu, eta takalu mutakalim. Tuluy mukhatab anta antuma antum. Tuluy goib huwa huma hum. Hartos teu? Eta dina pembagian naon? Domir. Maka aku musanib pamali di guaibatin au huduri kan tawawas sami bidomiri. Domir anu dudukeun kana guaib. Hiji aya domir anu dudukeun kana guaib. Seperti mana? Huwa, huma, hum. Eta domir anu nudukeun kana naon? Guaib. Huwa, huma, hum. Itu kan hunna. Eta nudukeun kana naon? Guaib. Aya deui domir anu nudukeun kana mukhatab. Contoh anta, antuma, antum. Ana, anti, antunna. Eta nudukeun kana mukhatab. Aya domir nudukeun kana muta alif. Ana, nahnu. Eta nudukeun kana muta alif. Berarti lamun teu mah huwa huma hum eta gaib. Lamun teu mah ana nahnu eta mutakalim. Anta antuma antum eta mukhatab. Eta ngaranna domir. Beda jeung dohir. Ari dohir mah lalawanan tina naon? Domir. Henteu make ka yit takalum, teu make kaid mukhatab atawa teu make kaid gaib. Pamali di gue ibatin au uduri kaang tawawas sami bin domiri. Domir teh ayah domir gaib, ayah domir mukhatab, ayah domir mutakali. Waduti solih bin humalayum tada walayaliyah ya roba. Tuloy tina domir oge ayah domir mutasil, ayah domir munfasil. Ari domir mutasil mah malayum tada tara daek jadi mimiti si domir naon mah. Si mutasil mah osok resepeun nanti di mana wae ditungtung we si naon mah si domir mutasil mah jeung tara nyanding kana lapan ilah kajaba dina waktu ihtiar tara kasandingan lapan ilah kajaba dina waktu ihtiar tegasna dina nalika darurat naon. Aduh, contoh domir mutasil anu tara daek jadi mimiti jeung tara nyanding kana jaman ilah dina waktu ihtiar. Contoh seperti mana? Domir mutasil. Contoh seperti lapan dorob bahu. Dorob doroban. Dorob tu. Ya domir naon? Mutasil. Atawa dorob. Dorob nah. Iya ge domir mutasil. Domir mutasil mah tara daekeun jadi naon? Jadi mimiti resep nanti di mana? Ditutup, cek domir mutasil. Mangga tipayun. Ari ngabdi tipayun. Resep di mana? Ditungtung. Resep buntut si daun mah. Si domir mutasil. Matak nusuk resep bubuntutan kawa ditungtung eta si mutasil. Jeung tara nyadikat kana lapan ila kajaban waktu pilih-pilih. Jeung tara aya sabetikeun ayeuna lapan naon? Ila
sana ilah ilah tu ilah nah ayat tu ilah nah mu ayat tu ayat dak si domir naon mah si domir mutasil mah cici taradaek di mimiti resepna dituntut kadua tara kasandingan kulapa ilah kajaba dina nalika ikhtiar dina nalika jam waktu pilih kan dina sarana ayanya a'udzu bi rabbil Cenah geuning eta aya. Omong tadi tarannya dikana lapan ilah berarti tidak sesuai jeung perkataan dari awal gitu. Oh, ieu mah darurat, hampura darurat. Omong rek setia cenah. Nya, oh di pokona mah awe anu dipikeun cinta ku Akang Iwati Neng. Setia, ning Akang nyandung. Oh, darurat. Pada eta awewe darurat rek bunuh diri daripada eta awewe bunuh diri mun dikawin bakal nya ku awewe teh ka Akang teh kawin daripada si eta awewe bunuh diri oh darurat meunang dina nalika darurat nya tapi dengan catatan gambaran madarat aya beberapa gambaran teu bisa ayeuna sagala urang teh madarat henteu gambaran madarat teh hiji matak dibuekeun kana maot. Iyo lamun teh mah urang make cai wudu matak maot ceuk syariat maka darurat. Iyo awewe teh lamun teu dikawin matak bunuh diri matak gelok buru-buru kawin madarat matak bunuh diri. Kadua matak nimbulkeun kana panyakit parah. Mata madarat meunang kudu teu kucai. Kan sapertoskeun bangke teh hukumna kumaha? Haram. Ngan kulantaran ayeuna matak nimbulkeun kana leungit nyawa matak meunang ngadahar bangke. Lamun teu dahar bangke, eueuh didahareun ibati bangke, maka meunang ngadahar bangke. Nah dengan catatan cukup sawaregna ulah mekal. Nya, ulah nutupkeun eungap pisan ka muka kamardikaan mah. Ulah mekal jeung ulah nepikakeun kamardikaan, cukup ceuk syariat teu matak ayeuna leuleus teu matak nyebeulkeun leungit nya nyawa teh eta gambaran naon? Madarat. Jadi teu bisa dipake madarat sagala teh. Aya gambaranna kal ya iwa kapi minim ni atau makwal ya iwal hamin salihima malak nyeta domir mutasil nyeta domir mutasil teh sapertoskeun lapan iya jengkap anu aya dina lapan ibni teh kan eta naon domir mutasil jeung lapan akromaka eta ge domir mutasil. Ibni ari manana anak kuring eta akroma ngamulyakeun ka anjeun. Anak kuring ngamulyakeun ka anjeun. Ibni ari anak kuring akroma eta ngamulyakeun ka anjeun. Anak kuring ngamulyakeun ka saha? Ka anjeun. Waliyai jeung iya walhai jeung iya jeung ha domir mutasil anu aya dina lapan salihi taya teh iya jeung ha anu aya dina lapan salihi mamalah. Kudu meta anjeun awewe ka jaos kana perkara anu geus ngamilik saha si jaos. Jadi awewe atanapi pamajikan meunang menta ka salaki anu mana-mana salaki anu boga mampu. Meunang menta barang menta salaki misalna penghasilanna sapoe 1 miliar, meunang menta ayeuna Avanza, Innova, Pajero, Honda, Yamaha, Nokia meunang salaki menta barang pete pamajikan barang peta kasalaki di mana-mana salaki mamalak salaki boga ngalamun salaki teu boga teu meunang nuntut kasalaki salaki penghasilan sampai 20.000 ari menta misalna hayang kapal helikopter teu sesuai salaki penghasilan misalna saharina 50.000 ari menta misalna gelang sagede pelek beca kongkorong 2 kilo anting 7 on teu meunang. Alamun salakin temam, bukan. Jadi menang sote pamajikan, menta kasalaki di mana mana salakina naon, mampu. Alamun temampu, mah temenang naon, temenang menta. Kartos te, bahkan maro itu pot, kuring te pernah ningali kalusan seetik
un disalaki abdi teh pamajikan ngobrol kitu ka salaki teu ningali kalusan saeutikeun asa akang mah teu boga kaera batur mah ayeuna masna semet siku pamajikan teh kokorongna ayeuna semet susu ari abdi teu boga nanaon kadang make ali oge urut atanapi palsu nuntut ka salaki salaki teu mampuheun mangka pakot habitu amalwa mangka awewe anu nuntut kitu ka salaki tegasna salakina teu mampuheun tuluy ku awewe dituntut bahkan dihinakeun maka lubar sakabeh amalna dihapus sakabeh amalna percuma salat ngaji maca Quran jeung dzikirna sabab geus ngahinakeun ka salaki nah hati-hati awewe ulah nuntut ka salaki ada ieu teh awewe lah abi teu kadenge tartos teu kajaba salakina korek salakina mampu kita mampu guru di juru guru di panto rumah bertingkat-tingkat sedan mengkilat mobil berkilat-kilat uang berlipat-lipat emas berkorat-korat salah kita bengar tapi korek menang di palingnya teman copot lamun teh mah aya salaki misalna dina popea hideungna nanti aya duitan kan ieu duit naon ceuk salakina teh duit sial sial naon sial kapangih kuning. Anu jadi contoh lapan iya anu aya dina lapan ini jengkap anu aya dina lapan akroma iya anu aya dina lapan salihi jengha anu aya dina lapan salihi mamalak eta contoh naon domir mutasil anu teresep menjadi mimi tipresepna ditung tuh jeng taranya di ngelapan il lah ajapa dina nalika madara lah mematak madarat mah apa boleh buat ya lakukan saja. Nakiratul Qadir.